Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin ya Allah ya rabbal alamin. Ila hadrati mu'allif hadzal kitab Ibnu Malik radhiyallahu ta'ala anhu nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fi ziyadati hamzatil wasli. Nu tetep itu pasal dina mertelakeun zaidahna hamzah wasol. Lil wasli hamzun sabiqun la yasbutu illa idza btudi bihi kastasbitu. Hamzun ari hamzah sabiqun anu tipayun itu hamzah. Lil wasli atau tetep pikeun wasol atau hamzah wasol. La yasbutu henteu tetep itu hamzun illa idza btudiya angin di mana-mana dijadikeun mimiti naon bihi itu hamzun kastasbitu ari contona eta tetep seperti lafad istasbitu. Wa huwa li fi'li madini tawa ala aksara min arba'atin nahwun jala. Wa huwa jeung ari itu hamzah wasol li fi'lin eta tetep pikeun fi'il, li fi'lin eta tetep pikeun fi'il madin anu madi itu fi'il. Ihtawa ngawengku itu madin ala aksara kana harap anu ngaluwihan min arba'atin tina opat nahwin nahun jala ri contona eta saumpamana lafad injala. Wal amri sareng pikeun amar, wal masdari sareng pikeun masdar minhu halna tetep tina itu madi. Wa kadza sareng eta tetep nya kitu deui saperti hamzah dina pada wasol amru sulasi ari amar tina fi'il bangsa tilu. Kahsya ari contona eta tetep seperti lafad ihsya, wamdi jeung lafad imdi, wanfuda jeung lafad unfuda. Wa fisminis tinibnin ibnu min sumi wasnaini wamriin wa ta'nisin tabi. Wa sumia sareng dikuping fismin dina hamzah lafad ismun, istin jeung lafad istun, ibnin jeung lafad ibnun, ibnu min jeung lafad ibnu min, wasnaini jeung lafad isnaini, wamriin jeung lafad imriin, wa ta'nisin jeung ari ari ta'nis tabi'a eta nuturkeun itu ta'nis. Wa yamun hamzu al kada wa yubdalu madan fil istifhami au yusahalu. Wa aimun jeung hamzah lafad aimun hamzu al ari hamzah na alif lam kada eta tetep nya kitu deui seperti hamzah aimun. Wa yubdalu sareng dibuang itu, wa yubdalu sareng dibuang itu hamzu al. Madan kana mamdud bil istifhami dina istifham au yusahalu atawa dientengkeun itu hamzu al. Sadaqallahul azim wallahu a'lam bissawab. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wahdaka la syarika laka wa atubu ilaik.